laku maling motor anu walakonan ksina di Lalau Kercam Mulia Des desa Bojong Kuci Kecamatan Pambangg Pekabupaten Bandung didicarak kewarga Teaga Ma Burna katted balukari Kepewarga TpKK Carakna teruta barengep ditareggelan. Nasib sial karandapan Kuindra Indra Priyana, terduga pelaku maling motor anu ngalakonan aksina di lelewak ranca mulia desa Bojong kunci kecamatan Pamungpeka, Kabupaten Bandung. Aksi curan mor pelaku poe Pasosore pasosare mangkukna kapergo tur ngabalukarkan warga nembleken kakehena. Pelaku anu kawer satika pola rek mabur, tapi usaha nate gagal tepika pemusungan anak pelaku dicerak turta ditarenggelan warga tepika barengap. nyawab pelaku masih bisa katulungan satutas petugasti Posek Pamung pek datang piken ngevakuasi pelaku di lokasi kejadian kejadian karenapan mimitina nalika pelaku katoian ke ngadorong motor hasil Malina tapi salah seorang kula warga korban mirenge Hyen anu mauwa motor teh lain anggota kula wargana turta tindak tandukna matak nyuri gaken yak sian eta hal warga Satulina nyalam perken Barina tanyaken kap pelaku ngenaan eta motor anu di bawahna. Tapi pelaku malah baruntak turta sehari tamabur tepika pemusungan yang dicerak tepika di tarenggelan warga. Pada saat kendaraan itu diparkir di halaman rumah, ternyata pada saat itu sekitar jam 16.00 itu ada orang yang membawa kabur lari. dengan cara dituntung itu. Hmm. Karena yang pemilik dari kendaraan tersebut melaporkan ke si hari pelaku masih dirawat di rumah sakit bayangkara serikasi Bandung Ballukartatu Dina awakna Satulina pigang tanggung jawab kealakulampanan nalika gesreng saya dirawat pelaku Kudu ngalakonan proses hukum anu berlaku Juanna Kuniawan Bandung TV.